Saya. Ih, kayak bah, kayak. Kita belum dengar. Dikarekan ke abah. Kayak bah, hampura. Asal sarek mencit hayam Gue mah temen kene balik. Tong ngadegetan ping si Neng. Nyamuan jugaan kopi bah. Serat ki korok bah. Aya ngopi tah, cai comeran heuk minum kumaneh. Air asup. Emang masih pertemuan pertama. Masih ada pertemuan yang selanjutnya. Zombie Apocalypse. Oh, kirim be surat gitu ya? Masih Neng, bener ya? Ah, gini lah surat. Surat kamu. Ya cocok ya suratnya kieu lah. Tanda tangannya di dieu. Pepen. Nah, surat bisa jadi ya. Tinggal bikinnya kalau buat ranah kamari. Jadi ya bang. Banget lah. Seger. Assalamualaikum, Neng Cici. Waalaikumsalam, Kang. Aya pergi naon teh tadi teman-teman? Ayo pergi Neng. Iya. Akan nitip ieu. Naon ieu teh, Kang? Ada surat cinta. Di saha, Kang? Ieu Kang buat Cici. Si Neng, sanes eta teh surat cinta akang kangge Neng Yuyun. Ih, sugan teh Kang buat Cici. Neng pala damakeun surat ku akang. Palai Surat cinta, Kang. sanes atuh surat kumpulan di RT RW. Dasar berbagi sawah nyantos atuh ke ku Cici dipasikeun ka Yuyun nya. Nah gitu, pangbagerna ada Neng Cici mah nya. Terusnya adi Tila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng. Punten, ieu bungkusna. Nuhun ya, Teh. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Yun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mohon Bu Yuyun aya. Kayak kedap di sauran ku ambu. Yun. Aya Neng Cici. Mohon. Kedap. Nanti satu ambu bare kapengger heula tasan masak. Mohon Bu. Ci, calek. Kadi abahna aya.
Tak aya Ci menuju ka sawah. Terus nya Ci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge Neng Yuyun anu panggelisna Sakodasari. Tina sore ieu sateuacan senja leungit kuring sadar yen hirup gede pisan hartina. Wanci sakedap kuring manggihan cinta. Abdi ucapkeun hatur nuhun kapanggih anu atos manggihan kuring jeung manehna. Saenggeus sadaya rasa anu carita kapendam ayeuna jadi kenyataan. Diri kuring anu tadina hampa ayeuna bisa kaubaran ku anjeun. Sok atuh balasan suratna. Ieu isin. Keula tontosan kenapa badannya nek kelas pulpen sareng kertas. $2,000 years later. Nyantos atuh Ci pangasihkeun ka Kang Pepennya. Nyangke mohon katimu ku abdi dipasikeun ya. Mohon atuh Ci nuhun ya. Ci abdi bade carita. Sok cerita naon atuh? Ieu kan kamari abdi teh dianterkeun ya ku Kang Pepen teh. Ke kamari teh. Mohon euihna teh pas euih. Terus teh si Abah teh ngamuk sabari ngasah golok. Terus si Kang Pepen aku mah nyamuhun diajak ribut geura abdi teh isin ku Kang Pepen teh. Terus nuhun aksa. Dia si Cici. Kebeneran ya. Ampun ya. Ci. Ih, kedi. Oh, si Akang bebegig. Kumaha? Pasti-pastikan sih lah. Oh iya kebetulan Kang, bahasan ti Neng Yuyun. Neng Yuyun. Mohon. Nuhun ya. Ini bager. Tak apa dibacanya? Ya, dadah. Ya, hati-hati. Alhamdulillah diterima oge euy ku si Neng. Ngahalangan wae. Untung teu naha eta tahan. Hei, Akang nganaonan? Sama ya. Saya ke sawah. Jalan. Ayo. Kemana? Bismillahirrahmanirrahim. Berangkat. Pemandangan endah kayaknya ya. Neng, sawah Akang tinggal dibuatan wae semen jadi ge. Nu mana Kang? Tuh, aya manukan tuh. Tuh, nu halibar. Alhamdulillah. Kedeng lipan ya. Itu Kang yang numpak kuda. Udah, nyata sih, bareng yuk.
Kang, ngatur nuhun Kang. Si Abah mau milar ya. Mau lah tuh kan hiji percaya. Taruh so, taruh ambu. Itu ambil menuju masa. Woi. Hei, balik. Kudah marane. Nuhun, Bah. Mana ngeherian besi neng. Dasar bebeging. Hantu bah hantunyaan aslina. Aduh. Sugan teh bener. Tadi si Abah nyarekan aing. Si Horeng teh ngimpi. Wing tadi dua anjing si Eneng keur minah-minah. Penasaran wae. Kemarin nang manggi. Naon ya? Buka ulah coba. Penasaran. Suara. Mana? Suara di mana ya? Ampun. Saha maneh? Hah? Aing nu aya di botol eta tah. Aduh. Rek naha maneh keluar, hah? Aing maneh ngaluarkeun aing di dinya, nya aing keluar. Atur nuhun bos, maneh geus ngaluarkeun aing ti botol. Sok maneh hayang naon bae ge diturutkeun ku aing. Asal hiji syaratna, maneh ulah ngabohong. Heeh, moal ngabohong. Tapi ku aing dipanggil lamun uing boga kasusah. Hatur nuhun lur sudah menonton tayangan terbaru video ini. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Dan nyalakan lonceng notifikasinya. Dan tonton terus kelanjutan videonya hanya di Cuek Channel.